Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Cileng, Intari ngagajeng luncat ke tempat anu rada anggang. Ningali Intari munur digantikeun ku Bah Kewer anu jadi guruna ngayunan ka Jaka Wanara. Harita Aceng Jeprut terus datang nyamperkeun ka tempatna Intari. Sanggeusna deukeut terus Aceng Jeprut nyarita. Terus terang posisi urang ngayeuna mah kan saukur pemerhati, bener teu? Jadi Intari ulah nganggap musuh ka Kang Aceng, bener teu? Terus terang lu diharapkan Bah Kewer bisa ngukulan Jaka Wanara, bener te? Nah, Kang Aceng berjadi mihaka guru abdi geningan Kang. Terus terang Kang Aceng ge kan senajan jeng Jaka Wanara dulur, tapi kan masalah pribadi nu ayah hubungan jeng anu diharapkan ku Bah Kewer mah ngenaan cara jeng ilmu pikun menangkan mustaka teak kan. Kan akang te apa? Te apa 100%, bener te? Kan bisa wae ku Jaka Wanara dirahasiakeun. Sok sanajan Kang Aceng mah dulurna, bener teu? Terus terang ke Kang Aceng mah berpihak ke si Abah lah jeung ka Intari. Bener aslina lah Aceng mah, dek dibedah hatiku. Intan jadi rada kabeulih hatena ngadenge caritaan ti Aceng Jeprut anu saperti kitu. Ya nuhun we atuh ari Kang Aceng, aya di pihak abdi mah Kang. Hartina abdi ge kudu boga pamikiran, kudu ijen jajal tende jeng Kang Aceng. Terus terang, ari masalah jodoh makan, urang ge teu apal. Kan aya paribasa, jodoh, pati, bagja, cilaka, eta mah lain boga nama nusa, bener teu? Terus terang, urang ge pan teu nyangka bakal bisa ngajodoh, bener teu? Ngajodoh kumaha maksud Kang Aceng teh? Jadi hayang seuri kabina oge. Serang maksud Kang Aceng mah ngajodoh papangi di dia gitu, bener tuh. Kan mun Kang Aceng haja-haja hayang pangejeng Intari mah centang tuh bisa baik, bener tuh. Bener tuh. Tuh serang Kang Aceng mah sanajan teu sieun kusasaha gitu, tapi tepikeun ka ayeuna masih kene nyurangan can boga pasangan, bener tuh. Demi Allah Aceng beneran suwer teh Kang Aceng kakalik ayeuna bisa ngobrol jeung wanoja teh. Terus terang can boga pengalaman lah masalah kawawe mah. Terus terang aslina bener teh. Nah, kalau kajeli nyeritakeun masalah pribadi geuningan Kang Aceng mah, kehela itu perhatikan Kang. Si Abah geus aduh hareupan jeung Kang Jaka Wanara. Ulah wakal ngajakan ngobrol heula nya Kang ya. Intari jeung Aceng Jeprut musirkeun panetepna atawa perhatianana ka tempat lumang suna kajadian. Katingali Bah Kewer jago tikaler, geus adu hareupan pada marancu dina tangtungana masing-masing. Bari musirkeun panetepna ka Jaka Wanara, harita Bah Kewer terus nyarita. Muri dewek memang lain talingan ilaing Jaka Wanara. Ku dewek memang geus bisa kaukur, ilaing mah ijen jajatena kudu jeung dewek euy. Intari murid dewek memang can sapinuhna nyangking ilmu silati dewek. Jadi tahapan ajen pangarti dewek ulah rek di sarwa kenjeng anu jadi murid dan Jaka Wanara. Ya, dina mangsa ngayunan sawai kuring tarang anggap enteng kanu sejen bah. Malah kuring tengarasa jago lui. Lamun abah terek ngalakukan tindakan mah kuring ge kenaon make kudu. Dan mungkin bangga bisa ke Abah atau Bah.
dewek ngerti lain-lain jago ti golongan jahat Jakawanara. Nganu jadi hanya ka dewek kunaon ilain make embung ngajelaskeun ngeunaan cara jeung elmuna pikeun meunangkeun Mustika Tirta Talaga Warna euy. Mun teu bisa ngajelaskeun ngeunaan masalah eta atuh ilain kudu satuju mun engke bisa meunangkeun Mustika ku dewek dikawinkeun ka Intari. Kali tinggal pilih we dah mah ku ilain. Aya dua pilihan. Kali mana rek dipilih ku ilain ka kabanara? Kuring mah bisa milih dua nana bah. Sabab kuring memang teu boga cara jeung elmuna pikeun menangkan Mustika bah. Mun dina beureunna kuring menangkan Mustika moal bisa lalima Intari. Sabab kuring memang geus boga anak pamajikan bah. Atuh eta mah sarua jeung ngajak ngesangka dewek Jakawanara. Beles, urang buktikan kemampuan dari masing-masing inama. Muli lain kepikin kaila jajatin ku dewek, bangka dua pilihan tadi kudu ikalima dua anak ilain. Mengbeng ilain masih keneh nyekelan senjata regang garing, dewek ya ina bakal ngagunakan pakarang Jakawanara. Bah kewer jago tikare langsung mesat bedogna seterusna srog ngawangun pasangan. Netep sekeut ka Jakawanara betu sarita. Dewek jago kolot anu geus boga ngaran di dunya kajawara deui. Dina umur jeung pangalaman, dewek leuwih ti lain Jakawanara. Anu matak teu kudu kaget mulina pungkasan ieu ijin jajaten, dewek anu bakal unggul Jakawanara. Oh. Ngeunaan unggul jeung kasoran mah kaayaan anu geus ilahar. Memang kitu, ba. Urang mimitian Jakawanara. Tanah panarajang dewek. Bah kewer jago tikalera miheulaan maju narajang bari metakeun bedogna. Sokhyuk. Angin samaran panarajang tina bedogna nebak kuat kana badan lawan. Jakawanara bisa ngarti ngayunan bah kewer tangtu we teu bisa disarua kenceng. Keur waktu ngayunan Intari. Harita Jakawanara langsung nangtukeun sikap benapikeun ngimbangan panarajang lawan ngagunakeun jurus Wanara Tandang Palagan. Datang panarajang lawan mangrupa sebatan bedog adu ngarah kana dada lawan. Jakawanara gujrang-gajreng teh berarti gerakan Wanara malah kacepetan gerakan anak lebih cepat tibatan panarajang nu jadi lawan. Sauk, kejulang plos, saukiuk, kejulang plos. Dua kali panarajang lawan anu datang. Harita bisa disingkahan ku Jakawanara. Ngajadikeun bah kewer jago tikaler jadi beki panasaharan. Harita ngegentak diluncat nyusut tepus ku panarajang susulan. Dina kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang anu leuwih dironjakeun. Jakawanara ngarobah cara tarungna. Datangna panarajang lawan harita dibendung ku takisan senjata regang garingna bari diteruskeun ku males narajang kanu jadi lawan. Panrajang bah kewer mangrupa sabetan bedog anu ngarah kana beuheung lawan. Dituturkeun ku tajongan anu ngarah kana iga burung lawan. Jakawanara ngakibar kakidir bae nakis bedog lawan ku senjata regang garingna dituturkeun ku ngabendung tajongan lawan ku sukuna. Sauhyuk kiwar sauhyuk trang. Jarijeug.
Bah kewer jago tikaler ngajari jeung kadorong mundur ka tukang balukar tajongan nu di bendung kunu jadi lawan. Bah kewer jago tikaler mancukeun tangtunganana. Serob. Ngawangun di pasangan bari musrikeun panetipna ka nu jadi lawan tos carita. Ningali kana kamampuan ilmu silat ilaing. Dewek begitu mah yakin euy. Ilaing boga cara jeng ilmu pikeun menangkan mustika jaka wanara. Lumasar kana eta kayaan dewe kudu mampu ngukulan ajen pangati ilaing. Ya mudah-mudahan eta karek jeng kahayang bah kewer bisa jadi kenyataan bah. Kuring sakadar ngabila diri. Upaya sakuat tenaga ngimbangan setiap panarajang anu dilakukan ku anu jilawan bah. Urang teruskeun ijin jaka wanara. Panajang dewe kalah ya. Jurelat cung. Bah kewer jago tikaler maju dina raja. Sabatan jeung samaran bedogna jadi beuki tambah garang ngarah kana anggota badan lawan. Sauk kajulang terang. Sauk kajulang terang. Runtuyan panarajang lawan pada rintas di jalan taya anu kena kana sasaran di bendung kutakisan senjata regang garing jaka wanara. Bah kewer beki panasaran harita nyusut tepus ku panarajang susulan. Dibarengan ku ngagunakeun kakuatan talaga lapisan tilu parapat bagian. Sabetan jeung samaran bedogna bari dibarengan ku panarajang leungeun kencana dituturkeun ku tajongan anu ngarah kana hulu angin jeung palangkakan. Muka hamun segeta panarajang aya nu keuna kana sasaran kayan jaka wanara bakal terus jadi kadese. Tapi jaka wanara lain lawan anu gampang kitu bae dirubuhkeun ku anu jilawan. Kacepetan gerak jeung kakuatan daya pang bendungna leuwih dironjakeun sabab jaka wanara ge ngarti nu jilawan meh ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan nu sapinuhna. Sauk kajelang hyuktang. Sabetan bedog kana beuheung di bendung ku takisan senjata reganggari. Datang tajungan bah kewer kana dada lawan. Jaka wanara ngakiwar kakigir hiu kiwar pros. Datang di tajungan lawan kana hulu angin. Rika jaka wanara ngabendung tajungan lawan kusuku katuhuna. Sat hiu kekas. Samemeh anu jelawan ngalakukeun panarajang susulan. Jaka wanara ningali aya celah lolong kerang kosong. Dada lawan teka jaga jaka wanara rikat kasukeun panarajang dengan kencana ngahantem dada lawan. Eta panarajang geus sempat disingkahan jeung dibendung ku bah kewer. Sat hiu kebrekas. Dada lewet beulang aja. Aduh. Aduh, dada lewet engap anjir. Bah kewer jago tikaler ngageronahan kanjeli bari ngadali deug mundur ka tukang sababar lengkah. Tapi da puguh jago kolot anu mibanda daya tahan badan anu geus kalatih. Harita bah kewer gancang mancukeun di tangtunganana. Ningali anu jadi guruna kabeunangan ku panarajang jaka wanara. Harita intari jadi terus nyarita ka Aceng Jeprut. Kalaka bah kewer guru abdi anu kabeunangan ku panarajang jaka wanara geuningan. Kumaha kalakah kieu Kang Aceng kumaha? Terusang kali kabeudengan sakali ku panaraja lawan mah kasup wajar eta mah bener teh wajar dong. Wajar ngaranna ge kan ijen jajaten. Kang Aceng geus bisa nebak sih.
bah kewer mere hate heula ka nu jadi lawan, bener teu? Jadi Intari teu kudu baka salempang sih, sabab Kang Aceng aya di pihak Intari, bener teu? Usrang Kang Aceng rada hanyakal juga sih, kuna Intari teh dibaturan ku si manehna. Yaitu bebende Intari, bener teu? Ah, sok aya-aya wae Kang Aceng mah. Bebena saha ari Kang Aceng? Tapi kan ayeuna oge abdi mah can boga kabeubeurat hate. Ayeuna oge kenaon boga bebene ah ari sakeunah henteu bela jeung Satya mah. Geusrang ari geur Aceng mah mun geus kapentang rasa ku hiji wanoja. Geus mare kagudadi ku anu sejen aslina dah. Terserang soksana jen diguda kuwi dadari ti kahyangan ge. Keur Aceng mah pasti bakal bela Satya, bener teu? Jadi ceuk Kang Aceng mah Intari geus teu kudu ucang caya lah. Beneran aslina lah. Suwer dah Aceng bakal bela Satya, bener teu? Kunaon ari Kang Aceng bet kalah kajadi langsung ngabrekeun perasaan si hati ka abdi geuningan. Jadi kaget jeung teu ngarti ka abdina oge, Kang. Terserang Intari teu kudu kaget lah atawa teu ngarti sakarupa sih. Terbukti kan? Sanajan Kang Aceng teu sieun ku sasaha, tapi terserang teu mampu lah ngalawan getelan perasaan anu ngamuara dina jero dada mah aslina teu. Terserang eta getelan perasaan dina hati Kang Aceng teh boga tingku naon disebutna? Sigana mah anu disebut cintrong teh ya. Hay, bener teu? Si Kang Aceng mah kalah jadi ngaco kieu geuningan. Tuh perhatikeun Kang Aceng, si Abah rek ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Tuh tingalikeun Kang Aceng tuh tingali. Tong Abah seula anu kitu ah. Intari jeung Aceng jeprut. Musirkeun perhatianana ka tempat kajadian Bah Kewer jago ti kaler. Katingali sagadi diri pikeun neruskeun tarungna ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Bah Kewer jago ti kaler anu dadana geus kabeunangan ku panalajang lawan, jadi tambah panasaran hayang bisa malas ngasupkeun panalajang kanu jadi lawan. Dewek tadi kapalingan gerak Jakawanara. Ngajadikeun dewek kabeunangan ku panalajang ilaing euy. Sakedeung deui mah, dewek anu bakal ngasupkeun panalajang balasan ka badan didinya Jakawanara. Duh, jadi jeung teu rasa garupa dah. Ya memang sakuduna kitu, Bah. Kangaranan geus kabeunangan ku panarajang lawan mah kudu bisa ngabalas kanu jadi lawan, Abah. Anu matak Bah Kewer kudu ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh, Bah. Jeung kakuatan panarajang anu leuwih dironjatkeun. Sok Bah, komo Abah tos legok tepakeun teng kadek. Anu linuhung ku ilmu jembar ku pangabisa. Dipati ku pangarti. Sok. Anu mata enak penebak bakal dibuktikeun. Rasakeun sia. Cung, Bah Kewer jago tikaler maju dan raja ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan sapenuhna merangan jurus anu leuwih ampuh nu digunakeun dina waktu harita. Angin semeran panarajang beuki tambah kuat nebak kana badan lawan. Bari majuna rajang Bah Kewer nu bari majuna rajang bedog Bah Kewer anu diperterkeun kawas baling-baling ngajadikeun bedogna lir upama jadi sababaraha hiji. Sabatan jeung semeran panarajang lawan lir upama anu nutup kana ruang gerak lawan. Orokaya jurus wanara nyaeta jurus wanara tandang palagan nu digunakeun ku Jakawanara masih tetap mampu dipake ngimbangan rangsekan panarajang nu jadi lawan. Cirim Jakawanara sakapeu ngacurela terus ku jelang-gajleng teu beda ti wanara alias monyet mangsa nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan. Sauk, plos. Runtuyan panarajang Bah Kewer bisa disingkahan jeung dibendung ku Jakawanara. Kajadian saterusna giliran Jakawanara anu males naraja. Senjata regang garing dina cekelan leungeun katuhu ngarah kana anggota badan lawan. Hiuk, hiuk. Senjata regang garing Jakawanara ngarah kana beuheung lawan.
Bah kewer jingkrak kagigir bayi naki senjata regang lawan. Yuk yuk sat. Wukang. Panarajang senjata regang garing bisa dipendung ditakis ke bedog nabah kewer. Tapi sodokan dengan kenca Jakawanara karena hulu angin lawan geus teu bisa disingkahan. Sat hiu cukup kesel. Hizil ajira meuteug aing beunang. Aduh, aduh, anjir, aduh. Bah kewer jago tikaler. Ngageronahan ka nyeri bari ngahayungku mundur ka tukang. Samemeh nu jadi lawan bisa mancuhkeun tangtungan, harita Jakawanara ngacoreak nguturkeun badan lawan nyusul tepus ku panarajang susulan. Dina kayaan keur ngahayungku mundur ka tukang, ditarajang ku panarajang susulan puguwe bah kewer jadi galagapa. Harita bah kewer nyobaan ngagerakeun bedog nepi ka naki senjata regang garing lawan anu rek ngarah kana dadana. Oroka aya Jakawanara harita leuwih cepet gerakanana ngarobah tata gerakna. Panarajang jeung robah lain ngarah kana dada tapi ngahantem kana cangkeng lawan anu beulah kenca. Ngajadikeun eta panarajang geus teu sempat bisa disingkahan ku anu jadi lawan. Hayungkung cerah cung siut. Siut berantos. Disusul ku panarajang leungeun kenca Jakawanara anu ngetig kana pigelang leungeun ka tu lawan. Ngajadikeun bedog deuna ceklanana leupas. Sathiuk tekas. Saterusna Jakawanara ngagajeng luncat ka luhur setengah badan. Sapasang sukuna pilih genting ngacejekna da lawan. Tumerapna ka bah kewer jago ti kaler badanna ngacengkang leuwih ka tukang. Sat kajeng geus heceung. Jala. Buh aing ngaduh. Lubeut. Anjir, anjir aing kabeudangan deui. Bah kewer jago tikaler ngageuleunahan ka nyeri badana ngajengkang oleh ka tukang geus teu bisa ngajaga di kaseimbangan badana. Jengkang koreap kedebut. Bah kewer jago tikaler rubuh ngabebengkang maring lemah. Jakawanara mancu dina tangtunganna bari merhatikeun kaayaan nu dilawan. Ningali kana eta kajadian Intari puguwe jadi kagete jeung salempang ku kaayaan nu jadi guruna. Ngarereta Aceng Jepul betus nyarita. Kalaka kieu geuningan kajadianna teh Kang Aceng. Bah kewer anu rubuh kasoran ari jajaten. Buktina ayeuna bela satyana Kang Aceng rubuhkeun si Jakawanara. Tubuh ke si Jakawanara munnya mah rek beda satya kawanoja nepi ka cinta Kang Aceng. Terusrang geul Kang Aceng ge tenyangka sih bakal ge kajadianan bener teh. Terusrang lain teu bela satya kawanoja nepi ka cinta. Tapi kan Jakawanara eta teh dulur Akang bener teh. Terusrang Kang Aceng teu sieun ku sasaha tapi ari kudu ngalawanan Jakawanara mah. No, no pasina oge. Mal bisa menang bener teh. Ah. Paling sugan teh bener rek bela satia. Saukur bisa ngabedekeun perasaan si Tabungkul mah. Ah, kana naon lalaki leutik burih. Gede hati hayang ngawano jagelis, dasar laki terlipat maning. Haya! Culela, culung. Lantaran atawa Intari ngajoyat huncat bulu kalebah bah kewer jago tikaler anu rubuh ngabebengkang maring lemah. Aceng Jeprut bari merhatikeun ka lebah Intari anu deku digigireun bah kewer anu masih ngagolir. Harita Aceng Jeprut gagal karena sirana bari ngomong sorangan. Terusrang Intari kunaon sih gitu. Kunaon sih. Masalah kacinta mah kuduna ulah dihubungkeun jeung perasaan cinta bener teu. Terusrang lain si Aceng teu nalibak maneh. Tapi kan rasa cinta mah hak sama orang bener teu. Jakawanara lagi terusrang tengah arti sih karena perasaan si Aceng lain kali kuluna mah bisa mengertos karena tetepan jeung perhatian aing ka Intari bener teu. Terusrang kudu jelaskeun ka Jakawanara ieu mah ya kalau aku mah oge kudu tanggung jawab
rubuh nambah kewer sarua jeng rentas lah perasaan jeng harapan aing bener tuh lu serang tuh ah porpa pisan ah Aceng jeprut naga jeng luncat terus lompat murunya perken Jaka Wanara barang geus deket Aceng jeprut terus nyarita bangun anu tepan nuju bah kewer dirubuhkeun lu serang Kang Aceng ke ruang panuju lah kutinakan Jaka Wanara sakulunya sih bah kewer tuh dirubuhkan terus terang saguna mah Jaka teh bisa mengertos sih karena perasaan Aceng gitu bener tuh terus terang baru satari nama geus aya titik terang jeung harepan bakal diterima cintrangku pada Intari bener tuh alah kalau begini mah busu dah harapanku ayeuna mah kan jadi barem deui alah titik terangnya. Bener Kang Aceng hanya kau jeung kuciwa bener teu? Ya Kawanara, kerung teu ngartieun sigana mah kana caitana jeung jeprut. Ke heula maksud Kang Aceng teh kumaha ieu teh? Anu bade dicaritakeun ku Kang Aceng keur Kang Jaka mah can ngarti ieu teh. Bukan jadi siga anu nyalakeun pedah bae we dirubuhkeun ku Akang. Terus naon hubunganana jeung aya titik terang sagarupa? Terus parem deui cikan anu jelas satu ngomong teh Kang Aceng da Kang Aceng teh geus kolot ku kumaha ge ya terbukti kan Jaka ge ngarasa bingung kan Kang Aceng ge teu ngarti kunaon nyarita seperti itu bener teu terus lamun tadi urang bada miheula mah moal ti kajadianana sih bada miheula kumaha maksud Kang Aceng teh terbukti kan Jaka masih kena ngerti kalau maksud caritaan Kang Aceng bener tuh. Terus terang ayeuna ku Kang Aceng bakal dicaritakeun ngeunaan caritaan nu aya hubunganna jeung perasaan Kang Aceng bener tuh. Jadi teh kieu daungkeun ieu. Harita ku Aceng jeprut dicaritakeun. Waktu Jaka Wanara ijin jajaten jeung Bah Kewer jago ti kaler. Intari jadi nendun perhatian jeung ngarasa kabeulih hatena waktu Aceng jeprut saolah-olah miaka Bah Kewer jeung Intari malah keur Aceng jeprut jadi boga anggapan Intari geus ngarti sarta bisa narima kana perasaan manehna sanggeusna negrakeun eusi hatena ka Intari Aceng jeprut ngarasa katarik hati ka pentang rasa ku Intari bari ngabadungan carita ti Aceng Jeprut harita Jaka Wanara jadi mengkek pisirieun karek ka hati meureunna naon sababna tadi Aceng Jeprut ngarasa hanjeuleuh jeung kuciwa hatena sanggeus ngarasa cukup mere katranganna harita Aceng Jeprut mungkas guaran caritaanana terus urang jelas kan nama kan jelas kan eces jentre kan jadi ceuk Kang Aceng ge mun tadi urang pada miheula mah mua sampaikan ke kejadian anak sih. Terus terang mun Jaka beneran nganggap dulu ke Kang Aceng. Tolong sih bisa mengertos lah. Karena perasaan Kang Aceng bener tuh. Sudah menggelora tah dalam dadaku. Bahkan aku mencintai Intari sepenuhnya. Terus terang ku Jaka asa... biasa-biasa saja gitu cang. Oke kaharti ayeuna mah kaharti-kaharti. Terus terang tong yang selikeun kawas kitu sih. Eta mah salah jeung ngalelece bener teu. Kan Jaka ge geus apal, si Aceng Jeprut kan teu sieun kusasaha bener teu. tenang. Kang Aceng tuh kudu waka amek. Nya. Jaka henteu boga maksud jeung selikeun atawa ngalelece kan. Ngan memang kerja kama di luar dugaan gitu. Di luar dugaan kumaha gitu sih? Sabab kareke panggi ayeuna Kang Aceng jeung Intari teh. Tapi bisa langsung ngerasa katarik hati kapantang rasa mikat cinta ka Intari. Aye kerja kama jadi rada kaget jeung aneh. Aneh Kang Aceng. Terus terang Jaka teu kudu ngarasa kaget jeung aneh sagarupa sih. Kangaranan timbulna perasaan cinta itu kan memang sok di luar dugaan bener teh suka ujug-ujug begitulah terus serang ke Kang Aceng mah moal boga pamajikan lah mun lain ka Intari mah bener teh geus masekon lah dina hate juga terus serang mun pikeun ka telaksana ka Intari mending kene bunuh diri Kang Aceng mah terus serang
munculkeun maneh kana jero jolang. Beneran asli lah. Suwer aceng mah. Iwal ti Intari anu bisa ngabagjakeun. Bener teu? Bener teu? Ya kawanara, ngahuleung sagedeung siga nu keur mikir. Teu dila harita terus nyarita. Ya. Jadi hayang seudi kajakana oge. Ya, jaka bisa ngerti kena kayaan perasaan Kang Aceng, Kang. Tapi nahan teu leuwih hade mun dipikir heula anu leuwih asa, Kang. Nya da wanu jagelis teh lain Intari wungkul atuh, Kang. Masih keneh loba wanu jagelis anu sajena oge. Terus terang diperhatikan ku Aceng jaka masih kanu sirik sih. Beda Kang Aceng tadi diberi titik terang lah ku Intari, bener teu? Kang Aceng, Kang Aceng kenaon jaka make kudu sirik sakarupa ka Kang Aceng. Pan tadi ti barang panggih geus jelas sikap jeung caecan bah kewer anu nya tujuan ku Intari nu disaluyuan ku Intari maksud teh. Mun di antara urang duaan aya anu bisa meunangkeun Mustika Tirta Talaga Warna. Mangka kudu daek dikawinkeun ka Intari. Apan kitu katang tuana teh? Ngadangun teu Kang Aceng. Aceng jeprut ngahulang sakedeung. Terus tinggali kalabah Intari anu keur deuk ku gigireun bah kewer anu masih keneh ngagoler can bisa ngoneal hudang. Aceng jeprut kareret ka Jaka Wanara terus nyarita deui. Tuh kan. Kang Aceng jadi kalonya ningali Intari deuk ku gigireun bah kewer anu ngagoler. Lantaran rubuh eleh jajaten bener teh. Terus terang bisa seperti kia, Kang Aceng jadi asa tepuguh laku, ya itu bener tuh. Caritaan ti Jaka memang bener sih. Katang tuan tibah kewer, jeung Intari moal bisa ditawar deui. Tapi kan anu ngarasakeun kaparihate mah Kang Aceng kan. Mun tapi kan kata bisa laksana ka Intari. Ah, tingku madunya ini sepi. Dunia ini seakan-akan tidak ada apa-apanya. Terserang buka pemajikan ka Intari mah geus marek nyereweng lah ka domba mah jeung ka ucing bener teh. Lah li Kang Aceng. Lah wajeng heuleuy atuh Kang serius ngomongna, bade dipercaya karena eusi hate Kang Aceng. Atuh kewe atuh ayeuna mah Kang Aceng nya nyada jaka ge. Teu asa jeung jiga deui ka Kang Aceng teh. Sasat geus dianggap lancik sorangan. Jadi mun teh mah bener eta Mustika bisa benang ku Jaka. Engke eta Mustika ku Jaka bakal dibikin ka Kang Aceng. Dah, ku cara kitu mangka Kang Aceng bakal bisa laksana boga pamajikan ka Intari. Tapi kade, ieu nu dicetekeun ku Jaka teh saupamana sakali saupamana Kang. Aceng jeprut menang sajongjongan mah henteu nyarita bangun anu kageteun ngadenge caritaan ti Jaka Wanara nu diucapkeun kalawan Daria. Aceng jeprut netep antep ka Jaka Wanara beutus carita sorana bangun anu nganung rasa kasedih awor jeung rasa kabunga. Terus terang lah Kang Aceng jadi ngarasa sedih sih. Tapi bunga juga sih. Tapi beneran aslinya itu diceritakan ke Jakarta. Terus terang ayeuna mah geur Kang Aceng jadi aya di titik terang lah jeung harapan juga sih. Terus terang Kang Aceng beneran hampir tidak percaya Jaka bisa nyarita seperti begini. Padahal Jaka ge butuh ku eta Mustika teh keur mulihkeun deui ka asal jadi jalma biasa. Lain manusia wanara kan. Beneran Kang Aceng jadi sedih lah. Jaka ngorbankeun kepentingan pribadi demi Kang Aceng bener teu? Tapi omat Kang Aceng ge kudu bisa narima kana kenyataan Kang. Saupamana engke urang geus upaya sakuat tenaga hayang menangkeun Mustika teh ya. Terus teu laksana. Tah, mun nepikeun ka kitu urang ulah rek nyalahkeun ka sasaha. Mana kitu ge lain milik urang Kang. Urang mah saukur doa jeung usaha. Dah ayeuna mah ngarah Kang Aceng tenang. Urang sampeureukeun bah kewer jeung Intari, bari urang obrolkeun ngeunaan nu dicaitakeun ku Jaka tadi. Jaka Wanara jeung Aceng jeprut. Harita tur semuru nyampeureukeun ka lebah Intari anu masih keneh deku digigireun anu jadi guruna.
Sedengkeun bah kewer jago ti kalir harita geus bisa ngoneal hudang terus diuk. Harita jadi terus dariuk ngariung opatan. Bah kewer jago ti kalir bari sakapeung masih kene sok sumengir ngarasakeun kanyeri dina dadana. Harita nyarita ditujukeun ka Jaka Wanara. Dewek rumah saka titik pangarti ere jajaten Jaka Wanara. Tapan ajen pangarti Jaka Wanara nyata leuwih punjul jang. Geus kieu kajadian mah dewek geus teu bisa manjal kumaha. Anu puguh mah kudu bisa narima we kana ieu kanyataan. Sakumaha anu geus dicaritakeun ka Jaka jeung Aceng teh. Teu bisa jadi kanyataan jang. Tapi sok sanajan kitu bere kasebutan dewek jeung Intari. Milu ka Talaga Warna. Oh, lain rek naon? Nya hayang we nyaksian. Engke saha sabenerna anu bisa meunangkeun mustika teh? Kumaha teuna naon mun dewek jeung Intari babarengan ka Talaga Warna? Jaka Wanara ngabagikeun paneuteupna ka Bah Kewer Jago Ti Kaler jeung ka Intari telila terus nyarita. Abah kitu deui Intari ku kajadian tadi anggap eta mah urang keur latihan jurus cabah. Jadi di antara urang kudu silih lubarkeun hate ayeuna mah. Teu kudu dibahas deui lah ngeunang kajadian tadi. Saterusna Abah jeung Intari boga karep hayang bareng ka Talaga Warna. Nya teu naon keur kuring mah bah. Urang buktikeun wae engke dina waktuna. Naha bener henteu pituduh anu katerima ku Abah teh? Majarkeun kuring boga cara jeung ilmu napikeun meunangkeun eta mustika. Salajan kuring geus mungkir tapi Abah mah masih keneh can percaya. Anu mata kering kewelah buktina mah nya. Mun urang geus tepi ka Talaga Warna. Ngan anu penting kudu jelaskeun ieu teh pangpang lama ka Intari, Intari kerung bae neuteup ka Jaka Warna terus nyarita. Nah, minan ngajelaskeun naon kitu Kang Jaka teh? Waktu keur mimiti urang tepung. Abah kidu deui Intari geus mere ka tangtuan. Sahawai di antara kuring duaan anu bisa menangkan mustika ti Talaga Warna. Mangka boga hak ngalaki rabi jeung Intari. Nah sikap Intari masih tetap seperti kitu keneh atawa terusroba? Ya masih keneh tetap kitu sikap abdi mah Kang. Bade Kang Jaka atawa Kang Aceng anu menangkan eta mustika. Abdi bakal masrahkeun diri pikeun diselamatkan ku Abah. Aceng jeplut milu mairan caritaan. Neuteup anta bangun anu teu ngiceup-ngiceup ka Intari, ngajadikeun Intari jadi teu wanieun. Lila tepung antep jeung Aceng jeplut. Terusrang Jaka Wanara jeung Aceng jeplut kan dulur anu deket pisan bener teh. Jaka geus nganggap lanceuk ka Aceng anu mata ka mana-mana ge teu sieun ku sasalah bener teh. Tadi geus bada miduan mun mustika bener-bener ku Jaka mangka eta mustika teh bakal dibikeun ka Aceng bah. Kitu nanti lantaran Jaka Wanara mah geus boga kulawarga. Ari Aceng mah kan masih kene nyurangan sih, masih kene single. Terus lah mun tepikeun ka kitu kajadianna kan Intari bakal ngalaki rabi jeung Kang Aceng bener teh. Intari imut. Walieun malas tetepan Aceng jeprut. Ya, adikeur abdi mah moal bade nolak atawa rubah sikep, Kang. Dasanajan mustika beunangna ku Kang Jaka, tapi kalawan rido ku Kang Jaka dibikin ka Kang Aceng, apan jelas jadi milik Kang Aceng mustika anna oge. Kitu apan abahnya? Ya bener kitu, Nyai. Jadi keur abah mah jeung si Nyai mun kajadian engke teh bakal saperti kitu jang Aceng jeung si Nyai, ku abah pastilah bakal disalamatkeun dan resmikeun. Malah rek hajatan dina mangsana pangajarna oge. Tapi keula naha bakal eta dicaritakeun ku Jang Aceng teh bakal jadi kenyataan. Da ceuk abah mah majikan